Nah hubungan sareng fikih siasahna naon. Nah Bapak Ibu, upami urang ngaos penjelasan para ulama ahli tafsir nalika nafsirkeun surat An-Nasr sampai ke ayat ketiga tadi. Nah ayat katilu dina surat An-Nasr anu unggalna fasabbih bihamdi rabbika wastagfirhu, parentah tasbih, parentah tahmid, parentah istighfar ieu ku Allah dipiwarangkeun ka Nabi dina saat Nabi sareng para sahabat berhasil menguasai kota Mekah. Nu dina sejarah dikenal dengan istilah Futuh Makkah. Tahun kasabaraha? Tahun ke-8 Hijriah. Nah itu. Pan Mekah teh Bapak Ibunya selain mangrupikeun kota bersejarah dalam proses dakwah Islam kangen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mekah juga itu adalah tempat perdana, tempat anu munggaran ku Nabi digarap nalika ngadakwahkeun Islam saatos anjeunna diutus ku Allah sebagai Rasul. Kan masa dakwah Nabi teh berapa tahun? 23 tahun. Nabi diutus sebagai Rasul dina yuswa 40 tahun. Masa dakwahna 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. 40 tamih 30 sawara. Tamih 13 sawara. 63 tamargina Nabi ngantunkeun dina yuswa 63 tahun setelah selesai menjalankan misi dakwahnya di Mekah dan Madinah. Nah jadi kota Mekah itu adalah kota yang menjadi tempat dakwah Nabi pertama kali ketika beliau menyampaikan ajaran Islam selama 13 tahun. Bapak Ibu, salami 13 tahun Nabi dakwah di Mekah, upami ningali progres Pak, perkembangan dakwah selama 13 tahun itu tiasa disebat hasilna teh sanes teu berhasil, hasilna kurang mucekilnya bumun pepelakan mah eta teh gitu. Kurang menggembirakan, tidak sebanding dengan lamanya dakwah dibandingkan sareng di Madinah hanya 10 tahun. Kunaon margina abot Pak tantangan dakwah di Mekah teh. Ketika Nabi mendakwahkan Islam, memproklamirkan sebagai utusan Allah, ngumpulkan orang-orang Mekah saat harita kalebet ayahnya paman-paman Nabi Abu Jahal, Abu Lahab jeung sajabina. Pan anu pangpayuna ngahalang-halang dakwah Nabi saha? Orang-orang itu sanes batur Pak. Abu Jahal, Abu Lahab, mereka adalah orang-orang yang paling sengitnya menentang dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malihan panalika Rasul ngawitan ngumpulkeun urang Mekahnya, nguningakeun anjeunna sebagai Rasul, gaduh tugas pikeun ngalingan maranehanana supaya kembali kepada ajaran tauhid, ninggalkeun kamusyrikan. Pancek Abu Lahab, tabbalaka ya Muhammad, alihada jama'atana silah ka maneh Muhammad, jang kikian unggul cenah maneh nya ngumpulkeun kami teh, disumpah serapah ya Pak. Didoakeun cilah ka maneh Muhammad. Nah, teras pan lungsur ayat tabat yada abi lahabiu watab. Nah itu tantangan dakwah begitu berat, resiko dakwah Nabi hadapinya dengan berbagai variasinya Pak. Tikawit diintimidasi, ditakut-takuti, disingsieunan, diganggunya, dihalang-halang. Mun bahasa kiwari mah Pak dipersekusi. Dikriminalisasi Nabi dan para sahabat ketika mendakwahkan Islam itu. Dituduh macam-macam, mungkin teroris, fundamentalis, radikal dan sebagainya. Itu yang dihadapi Nabi. Nabi dugi ka kantos diboikot pannya Pak. Temenang gaul tajeng urang-urang Mekah selama 3 tahun. Sekarang cenah Muhammad jeung balada-balada ulah dipergauli, tong dibaturan, jaruhan. Tidak boleh ada interaksi sosial,
temenangan jang kamanina mana temenang datang ke dia 3 tahun Pak. Bahasa politik kiwari apa di embargo dah 3 tahun. Terus diusir, pengusiran terjadi sampai Nabi dan para sahabat harus hijrah ke Taif itu pertama kali. Kurang Taifan sanes dihiap kalah dibuburak sarua sabab aya nu ngahasudna si Muhammad jelema ge lotong diampihan cenah gitu buburak ke mun datang kadinya ya. Terus sampai hijrah ke Ethiopia ya. Ke Afrika Pak gitu ke Habsyi 2 kali sampai akhirnya di tahun ke-13 Nabi dan para sahabat hijrah ke Madinah. Nah tapi kota Mekah yang pertama kali menjadi sasaran dakwah dengan tantangan yang begitu sangat berat dan bervariasi Pak, akhirnya bisa takluk di tahun ke-8 Hijriah. Nah itu diawali ketika orang-orang kafir Quraisy itu mengkhianati perjanjian damai di Hudaybiyah tahun ke-6 Hijriah. Itu. Pan kieu nya Pak, saparantos Nabi hijrah ka Madinah, kacecep kakeheul bencina jalma-jalma kafir Quraisy, Abu Jahal, Abu Lahab termasuk Abu Sufyan tuh. Trio abu-abu. Eta teh teu eureun Pak nya. Cecep ka Nabi sareng para sahabat. Saatos hijrah liren teu mumusuhan orang-orang kafir Quraisy terhadap umat Islam. Pak, saatos Nabi hijrah ke Madinah liren teh mumusuhan. Terus di perangan umat Islam teh padahal cek urang mageus pindah Nabi teh nya. Ti Mekah ka Madinah Pak, jarakna tebih. Sanes di Ciamis ka Tasik. Ya mah Mekah ka Madinah mun jarak Indonesia mah ibarat Jakarta sampai Semarang Pak. Kurang lebih 450 km eta teh. Tapi hayo we diganggu eta teh. Matak setelah Nabi hijrah kan seueur terjadi konflik peperangannya gitu. Nah kunaon aya perang. Nah ini sebagai bentuk perlawanan. Lain hayang perang Islam teh, tapi sebagai bentuk perlawanan untuk mempertahankan dakwah Islam sabab diganggu wae ku jalma-jalma kafir. Kunaon cenah di Mekah mah teu perang, di Mekah mah teu perang teh Pak can gaduh kakuatan. Pan di kitu kieu di Mekah teu walakaya umat Islam. Nabi nuju salatnya ditindihan ku pejit onta teu tiasa kukumaha Pak di Mekah. Nah kakarek aya perlawanan teh waktu hijrah ka Madinah. Jadi waktu hijrah mah di perangan teh cicing wae di Madinah mah Pak sabab gaduh kekuatan itu. Makanya memang dengan hijrah ke Madinah dinilai Madinah lebih kondusif untuk perkembangan dakwah Islam. Masyarakatnya nampi bangahiap Nabi eta teh. Pan bahkan sebelum hijrah oge seueur anu tos lebet Islam eta teh nya. Nah sehingga ketika Nabi dan para sahabat hijrah dari Mekah ke Madinah tos aya nu nyambut. Henteu kelimpungan Nabi kudu kasaha cenah urang cicing singgah teh di mana? Urang kudu cicing teh di mana ieu teh? Para sahabat sudah siap. Bahkan ada sahabat-sahabat yang sudah menyediakan ke Nabi pamih hijrah kedah calik di bumi abdi gitu nya itu. Disiapkan. Kedatangan di pintu gerbang itu disambut Pak. Lamun kiwari mah aya marching band benernya disambut. Panala al badru alaina nya. Itu adalah ungkapan kegembiraan orang-orang Madinah menyambut kedatangan Nabi di Mekah. Itu Madinah lebih kondusif. Maka bangun kekuatan. Nah lantaran seueur bala di Madinah mah nalika diganggu ku jalma kafir teu cicing wae dilawan gitu. Makanya kasus-kasus peperangan banyak terjadi setelah hijrah. Satu acan hijrah mah teu aya perang Pak. Kawit perang Badar tahun kedua Hijriah, terus aya perang Uhud tahun ketiga Hijriah, ada perang Ahzab, perang Khandaq tahun 4 akhir atau 5 awal Hijriah, terus ada perang Mu'tah, perang Hunain dan sebagainya. Nah puncaknya adalah ketika Mekah takluk kepada kekuatan kaum muslimin tahun ke-8 Hijriah. Nah salaresna mah Bapak Ibu tahun kagenep Hijriah oge tos teu aya perang Pak eta teh. Naon sababna?
sabab di tahun ke-6 Hijriah itu kaum muslimin Nabi dan para sahabat jeung jalma-jalma kafir Quraisy Abu Sufyan CS itu sudah terikat perjanjian damai untuk tidak ada lagi peperangan selama 10 tahun ke depan. Pan sejarah kita nguningakeunnya tahun ka-6 Hijrah Nabi maksad bade umroh ke Mekah. Di tengah perjalanan di hiji tempat antara Makkah sareng Madinah nu nami Hudaybiyah, Nabi dipegat ke orang-orang kafir Quraisy supados henteu ngalaksanakeun ibadah umroh. Ngawitan mah eta teh keukeuh Pak hoyong ka Mekah atuh tos setengah jalannya mapah bari eta teh atau kendaraan unta itu. Ayeuna na pesawat gampil uah-uih nya eta mah kudu sabaraha dinten deui uih eta teh. Kawit nama kekeh, tapi orang-orang kafir sudah sebagai kekeh supados Nabi tong lebet ka Mekah pikeun umrah, maka akhirnya diambil jalan tengah, dibikin perjanjian damai. Nah si perjanjian damai teh satu misalnya Nabi dan para sahabat henteu cios umrah tahun ka-6 teh uih dewe ayeuna mah. Nah ke dina sejarah aya istilah umratul qada nya Pak, umrah ngodoan tahun ka-6 Hijriah dilakukan tahun ke-7 Hijriah. Terus anu kadua, lamun aya urang Mekah ka Madinah, cek urang Mekah kudu dibalikeun ka Mekah. Tapi lamun aya urang Madinah ka Mekah ulah dibalikeun. Nah butir ieu teh sempat menjadi perdebatan di kalangan para sahabat tuh ada cenah kitu. Manya urang Madinah ka Mekah ulah balik, urang Mekah ka Madinah kudu tah balik. Saur Nabi keun bae. Nah tapi akhirnya Pak oleh ahli sejarahnya dinilai ternyata itu strategi Nabi oge. Keun bae urang Mekah ka Madinah nya sina balik deui, sina datang ka Madinah asup Islam, diajar Islam, geus kuat Islamna, geus loba ilmuna, balik ka Mekah ajarkeun Islam di Mekah. Lamun orang Madinah ka Mekah tong balik deui keun bae sina nyebarkeun Islam di ditu. Nah itu strategi dakwah Nabi. Nah terus yang ketiganya butir perjanjian damai itu adalah Nabi dan para sahabat beserta orang-orang kafir Quraisy selama 10 tahun tidak boleh ada peperangan, gencatan senjata Pak. Lamun ti tahun ka-6 maka berakhir tahun 16 Hijriah. Tetapi teu acan dugi tahun 16 Hijriah kakarek tahun ka-8 Hijriah Abu Sufyan jeung balad-baladna mengkhianati perjanjian damai itu atuh kalah ngabunuh kabilah Bani Khuza'ah, di mana kabilah Bani Khuza'ah adalah satu kabilah di Arab yang ada di bawah kekuasaan kaum muslimin. Maka harita Nabi langsung ngerahkeun 10.000 pasukan pada Madinah pikeun ngontrol Abu Sufyan di Mekah. Nah dugi ka wilayah Jufah Nabi tepang sareng pamana Abbas bin Abdul Muthalib, anjeunna miwarang nepangan Abu Sufyan. Mun curang mang panggian tu Abu Sufyan hayang kumaha aja gitu nya. Geus mengkhianati perjanjian pan ulah ada perang ulah ada pembunuhan. Ya, bisa rek diteruskeun kami geus siap 10.000 pasukan. Ngan harita pamana Abbas bin Abdul Muthalib anjeunna lebih bijak Pak. Ya, tangkasanya nama teu hoyong aya perang, ingin tetapnya sepakat dengan perjanjian itu. Nah Abbas bin Abdul Muthalib ngolo Abu Sufyan supaya mun bahasa orang tong saruana lah nu aya mah mending maneh teh datang ka Muhammad terus menta hampura gitu. Da geus memang salah mengkhianati perjanjian itu. Ngan harita Abu Sufyan teh Pak anjeunna rada hareuang ke cenah lamun kuring datang ka ditu Muhammad kira-kira bakal ngahampura moal. Rada pesimis, sieun di kukumahnya Pak. Nah memang harita orang kafir Quraisy oke sudah mulai lemah Pak ketika berhadapan dengan kaum muslimin. Jadi itu sagarang baheula gitu ya waktu perang Badar dan sebagainya. Geus mulai lemah kekuatan orang kafir. Jadi ketika ditawaran jik datang ka Muhammad menta hampura, bahasana kumaha lamun kuring datang ka ditu menta hampura dihampura moalnya. Bisi teu ngahampura malah dipaehan cenah gitu. Nah, aya kasieun gitu Pak. Moal cenah Muhammad pasti bakal sapertos Nabi Yusuf ngahampura dulur-dulurna nu 10 urang anu geus munculungkeun manehna. Nah gitu. Itu saur Abbas bin Abdul Muthalib. Nah teras tepang sareng Ali bin Abi Thalib nya saur Ali bin Abi Thalib teh ya guys jig lamun maneh papanggih jeung Muhammad bacakeun surat Yusuf seperti Nabi Yusuf jeung balad-baladna naon dulurna Nabi Yusuf ka Nabi Yusuf larasnya dibacakeunnya naon anu
pernah dibacakan atau pernah dicaritakan ku dulurna Nabi Yusuf anu hayang minta hampura ka Nabi Yusuf. Nah saatos kitu kumaha maka Nabi Muhammad anjeunna memaafkan Abu Sufyan dan umumnya orang-orang Mekah waktu itu. Nah terus Nabi sumping ke Mekah berpidato di hadapan orang-orang Mekah. Nah kemudian waktu itu pun Abu Sufyan menyatakan diri masuk Islam. Abu Sufyan gegedena atas lebet Islam, maka anak buahna narurutan lebet Islam. Selesai pidatonya Nabi Muhammad lungsur lebet ka Ka'bah, ngancurkeun berhala-berhala di Ka'bah yang jumlahnya ada sekitar 360 berhala, Pak. Artinya apa? Simbol kemusyrikan di hari itu. Sejarah mencatat, Pak, tanggal 17 Ramadan tuh. Di hari itu dihancurkan di Mekah. Sebagai ketauhidan telah berjaya. Nabi mengucapkan, "Qad ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Kebenaran telah datang dan kebatilan dihancurkan, dan memang kebatilan itu satu ketika akan mengalami kehancuran. Nah saatos eta maka sadaya orang-orang Mekah lalebet Islam. Tah ieu anu dimaksud ku surat An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idza jaa nasrullah, di mana geus datang nasrullah pitulung Allah, wal fathu dan kemenangan. Maksudna harita Mekah sudah berhasil futuh, tunduk takluk di bawah kekuasaan umat Islam. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Anjeun ningali jelema-jelema tadi Mekah, urang Mekah kabeh arasup Islam berbondong-bondong. Afwaja teh pangaletnya, Pak, ngabring ngalet ngeungkeuy ngabandalet. Jadi nu lebat Islam harita tahun ke-8 teh sanes hiji dua keluarga, bukan satu dua kabilah. Sadaya urang Makkah lebat Islam. Gegedena Abu Sufyan geus asup Islam. Nah itu. Nah sabada ningali Mekah putuh, orang-orang masuk agama Islam, maka surah Allah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Sok anjeun bertasbih, bertahmid sareng istighfar. Taya pak pikih politik natanya gitu. Jadi Nabi diajarkan ku Allah pikeun bertasbih, bertahmid, beristighfar di saat berhasil meraih kemenangan dalam memperjuangkan Islam, dan puncaknya adalah di saat Mekah takluk terhadap kekuasaan Islam. Di hari itu Jazirah Arabia berhasil dikuasai oleh kaum muslimin. Dua kota besar simbolnya kebesaran bangsa Arab, Mekah dan Madinah, itu sudah dikuasai umat Islam. Maka Nabi dipiwarang tasbih, tahmid sareng istighfar. Bapak Ibu, lamun ku urang dikontekstualisasi ayat itu ke dalam kehidupan berbangsa dan bernegara di negeri ini, di Indonesia, Pak, tak iya ayatnya Bapak Ibu parentah ti Allahnya, Bu. Nalika urang geus merdekanya 77 tahun mun ayeuna geus merdeka, maka surah Allah tasbih, tahmid, istighfar. Jadi Bu, merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia teh saur Al-Qur'an kunaon? Tasbih, tahmid, istighfar. Asuna abdi bade balap karung. Bade ngayakeun turnamen. Bade babalapan hiburan, boleh? Boleh, Bu? Mangga. Nya, euforia sebagai ungkapan rasa kegembiraan, bunga kacida urang teges merdeka, mangga rek hiburan. Ngan saur Al-Qur'an tasbih, tahmid, istighfar. Pansok aya oge Bapak Ibunya dalam rangka memeriahkan atau memperingati hari ulang tahun kemerdekaan sok dijulan dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan. Ta eta teh tahmid, Pak.
Jadi mun diurang aya anu ngareah-reah hari ulang tahun kemerdekaan sok dijuruan dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan ta eta teh tahmidnya Bu. Pan hari tahmid teh naon? Ngucapkeun alhamdulillah. Hari alhamdulillah teh sebagai ungkapan rasa syukur. Urang geus merdeka bersyukur. Pantes teh Bu? Pantes pisan mensyukuri nikmat kemerdekaan. Da merdeka teh nikmat. Nikmat pamaparin saha? Allah. Indonesia Bapak Ibu tiasa bebas dari genggaman penjajah Belanda 3,5 tahun. Dari penjajahan bangsa Jepang 3,5 abad ya. 3,5 tahun Jepang diproklamirkan tahun 45. Itu bukan semata-mata hasil perjuangan para pahlawan Pak. Bukan menafikannya perjuangan mereka, bukan, tapi di luar itu ada kekuasaan Allah. Damalihan pan lamun ngukurnya gawe para pejuang baheula Pak, ngalawan Belanda, ngalawan Jepang, ngan mekel awi di seketan Pak, bambu runcing yang harapan Belanda Jepang harita sudah canggih senjatanya, aya senapan bedil, aya bomnya, aya pesawat tempur, cek akal kira-kira bakal menang. Oh alat tuh. Maka di luar itu ada kuasa Allah yang memberikan anugerah nikmat kemerdekaan teh. Matak jujur para pendiri bangsa dina pembukaan undang-undang dasar atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Karena ini tidak lepas dari nikmat Allah. Itulah Nasrullah Pak. Dan perjuangan dimanapun akan seperti itu. Sanes orang Indonesia wumpul, Nabi sareng para sahabat bisa menang dalam perjuangan bukan semata-mata karena semangat jihad mereka di medan perang, tapi bukan menafikan kerja merekanya, tapi di luar itu kan ada pertolongan Allah. Dalamun teu ditulungan ku Allah ngandalkeun tanaga sorangan moal menang Pak. Perang Badar tahun kedua Hijriahnya Pak, jumlah umat Islam sabaraha? 313. Tamatak perang Badar teh Mas, lamun zaman kiwari mah teh aksi 313. Pan kapungkur di Monas aksi 212. Nah, perang Badar aksi 313 teh. Jumlah pasukan kaum muslimin 313 orang. Senjata teramat sederhana, kuda ngan boga 2 siki, onta 70 siki, sesana lempang pa pasukan Badar teh. Orang kafir jumlah pasukannya 1000 orang, senjata lebih lengkap, kuda onta sudah siap semuanya. Lamun duel Pak, eta teh hiji banding 3 nguntup moal. Tapi dalam perang Badar umat Islam mendapatkan kemenangan. Kunaon? Ja'a Nasrullah Pak. Datang pertolongan Allah. Dan Nabi nyalira waktos yang harapan pasukan kaum musyrik Pak gitu. Secara psikologis sebagai manusia anjeuna ya kasieun Pak eta teh kecenah urang bakal menang moal kitu yang harapan jalma-jalma kafir sakieu lobana. Maka dina hadis diuningakeun Pak harita Nabi ngadoa ka Allah saseepan tah ngadoana kitu. Bari dara semu ngancam pan ngadoana teh nya aya geuning. Ya Allah, upami anjeun teu masihan pitulung ka kami kaum muslimin dina perang saat ayeuna lam tu'bad fil engke anjeun moal aya anu ngaibadahan di ieu bumi teh. Jadi mun bahasa urang mah kieu Bu, mangga ya Allah abdi bade dimenangkeun atanapi dielehkeun ieu teh. Nya, lamun menang Islam jaya sampai kemanapun sampai akhir hayat. Tapi lamun eleh cenah kami wayah nangke anjeun moal anu ngaibadahan. Nah gitu maksudnya. Nah sampai seperti itu saur Abu Bakar Nabi ngadoa ngangkat tangan luhur ka cida dengannya sepenuh hati solendang dugi kelak-kelak sabaraha kali eta teh. Eta teh bakat tingkunyaan Pak dalamun ngukur fisik mah asa moal pimenangan. Nah ieu dimaksud dina surat Al-Anfal 8 itu. Ittastagisuna rabbakum pastajabalakum anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Ingat nalika aranjeun baheula istighosah ka Allah cenah. Naon istighosah teh? Nyuwunkeun tulung ka Allah.
fastajabalakum, nah terus kami ngaijabah doa aranjeun, ani mumiddukum bi alfin minal malaikati murdipin, terus kami mere bantuan ke aranjeun diutusna 1000 pasukan malaikat yang datang bertubi-tubi. Lu ngusuruh Pak bantusan malaikat. Malah dina surat Ali Imran ayat 124 mah itu ya, kisah perang Uhud tah. Waktu perang Uhud kaum muslimin teh dieumutan deui kumaha pitulung Allah datang waktu perang Badar. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Allah baheula pan geus pernah nulungan aranjeun waktu perang Badar. Anjeun teh azilah aya dina kahinaan eta. Sok tarakwa ka Allah supaya anjeun engke bisa bersyukur. Kunaon bersyukur? Sabab bakal menang cenah. Ittaqulu lil mu'minin, emut nalika anjeun Muhammad nyarios ka kaum mukminin, ala yakfiyakum ayumidakum rabbukum bisalasati alapin minal malaikati munzalin. Nah teu cekap cenah nalika Allah maparin bantuan ka aranjeun lungsurna 3.000 pasukan malaikat. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrim hada, malah lamun anjeun terus bersabar, terus meningkatkan kualitas ketakwaan, pasukan datangnya nyerang anjeun dengan tiba-tiba, tenang tong hariwang. Naon sababna? Yumdidkum rabbukum bi khamsati alapin minal malaikati musawwimin. Allah geus nyiapkeun pikeun aranjeun 5.000 pasukan malaikat yang siap datang ngabantuan aranjeun. Nah jadi Pak sanes 1000 waktu perang Badar mutkeun ahli tafsir 3.000 turun Pak, malah bisi kurang saudara Allah, tenang 5.000 pasukan geus disiapkeun ya. Jang naon eta teh Pak nya cek urang mapan malaikat Pak teu kedah 5.000 nya 5 urang ge cukup nya Bu, mun urang emut malaikat teu kedah 5.000, 5 urang ge cukup nya, yang hareupan 1.000 pasukan Badar 5 urang ge cukup itu. Tapi Allah nguningakeun tenang 5.000 geus disiapkeun lamun anjeun can cukup ku pasukan eta. Jangan naon eta teh mensupport Pak, memberikan dukungan. Margi tadi ningali pasukan epes nya Pak, kacenah urang teh bakal menang moal ieu teh pasukan sakitu lobana. Tenang aya Allah. Matak ayat berikutnya, wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum walitatma'inna qulubukum bih, dan Allah siap menolong kalian seperti itu, jangan teh busyra, untuk memberikan kabar gembira, walitatma'inna qulubukum, jeung supaya hati aranjeun teh tenang gitu. Jadi sanajan ngana saeutik 313 tenang teh hariwang kunaon pertulungan Allah geus disiapkeun Pak. Tah ieu maksud ja'an nasrullah, perang Badar ge kitu ditulungan ku Allah. Baheula bangsa Indonesia bisa berhasil merdeka tidak lepas dari pertulungan Allah. Matak bersyukur teh gitu. Nah ngan terakhirnya Bapak Ibu, saja biti piwarang bersyukur, Nabi hari tadi piwarang istighfar Pak. Kunaon pan geus menang nikmatnya, kunaon menang nikmat istighfar. Pan kuduna mah alhamdulillah, pas tadi alhamdulillah apa bersyukur. Ya kunaon di piwarang istighfar. Ari istighfar kangge naon Bu? Minta hampura ku Allah, salah naon cenah urang ieu. Pan geus menang nikmat bersyukur iya, ari istighfar jang naon cenah gitu. Nah, Nabi hari tasarang para sahabat Bapak Ibu di piwarang istighfar nyuhunkeun pangampura ka Allah. Jang ngahampura naon? Ngahampura dosa-dosa aranjeun. Ari kitu dosa naon cenah kami? Bisi waktu berjuang baheula anjeun kurang bisa sabar. Pan kunci kemenangan teh tasbiru tadi Pak. Bala in tasbiru wa tattaqu, bisi aranjeun baheula keur berjuang teh kurang sabar, malah ngarasula kadituna suuzon ka Allah gitu. Bakating ku capeknya lelah dalam perjuangan itu. Kecenah ieu teh Allah teh rek nulungan urang moal geus capek siga kieu tah gitu. Tah ieu suuzon ka Allah teh siga kitu.
Pandina surat Al-Baqarah 214 Pak, saking beratnya ujian, saking beratnya perjuangan Nabi dan para sahabat dugi kaki hatta yaqula rasulu walladzina amanu ma'hu mata nasrullah, sampai Rasul dan orang-orang yang bersamanya bertanya mata nasrullah, kapan datangnya pertolongan Allah. Bapak Ibu, upami sakelas Rasul Bu, sakelas sahabat naroskeun iraha Allah nulungan orang, kinten-kinten ujian itu ringan berat? Berat. Sakelas Rasul naroskeun pitulung Allah. Tah di dieu cenah dosa anjeun teh bisi kurang sabar, bisi pernah suuzon ka Allah. Istighfar. Nah, eta nabinya Pak Bu. Lamun Nabi para sahabat dipiwarang istighfar, urang kumaha? Kudu istighfar teh? Oh kudu pisan urang Bapak. Nah jadi bangsa Indonesia yang hari ini merayakan kemerdekaan itu salianti bersyukur, panduan Al-Quran istighfar kudu eta teh Pak. Malian punten Bapak Ibu, Saur Pak Nasir, Muhammad Nasir, tokoh pejuang, tokoh nasional gitu, yang populer dengan mosi integralnya, integral gitu, mosi integral Nasir, anu punya gagasan untuk menyatukan Indonesia jadi NKRI pan Pak Nasir itu. Saur Pak Nasir makia Bapak Ibu, urang istighfar teh lain ayeuna Pak zaman Jokowi. Nalika geus 77 tahun dimerdekakeun Indonesia. Ti tahun 45 keneh nya. Ketika Indonesia baru diproklamasikan, orang Islam teh kudu istighfar. Kata Pak Nasir kieu, tanggal 17 Agustus bangsa Indonesia, umat Islam bersyukur Indonesia diproklamasikan, masyarakat muslim mendapatkan hadiah kemerdekaan dari negara dengan jaminan untuk bisa menjalankan syariat Islam. Pan kitu dina piagam Jakarta nya Pak, anu dibacakeun pas proklamasi oleh Soekarno waktu itu nya. Saatos pembukaan tadi di bawahnya gitu ada klausul di sila pertama, ketuhanan dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Nah dalam pandangan Pak Nasir ini adalah hadiah negara untuk umat Islam sebagai mayoritas penduduk di negeri ini, nah itu, untuk bisa merdeka dalam menjalankan syariat Islam. Jadi bersyukur Pak umat Islam teh dengan sila pertama itu, sabab punya jaminan legal, formal, konstitusional sebagai kaum muslimin untuk bisa menjalankan syariat Islam. Ngan saur Pak Nasirnya, lamun tanggal 17 bersyukur lantaran geus meunang kamardikaan, tanggal 18 kudu istighfar. Tanggal 18 kudu istighfar. Naon marina kada istighfar? 7 kata dalam piagam Jakarta itu dihilangkan. Tidak ada dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Jantan cukup ketuhanan yang maha esa nepi kakiwari. Ta eta teh can lila Pak, bukan bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, ngan sapoe umurna ge Pak eta teh. Sabab cenah harita teh aya usulan ti urang wetan nya Pak. Lamun Indonesia dasar negaranya ada kewajiban menjalankan syariat Islam, kami lebih baik memisahkan diri dari NKRI ini. Talantarannya tokoh-tokoh Islam waktu itu ngarasa hariwang cenah kakarage sapoe geus merdeka mah nya kudu pabureun cai deui. Akhirnya mengalah Pak. Maka disepakatilah bahwa 7 kata dalam piagam Jakarta itu dihilangkan. Jadi cukup ketuhanan yang maha esa. Tah ieu saur Pak Nasir kudu istighfar teh didinya Pak. Nah sabab dengan dicabutnya 7 kata itu hilang kemerdekaan umat Islam untuk bisa menjalankan syariat Islam dengan jaminan undang-undang Pak. Bukan hilang semangatnya, insya Allah semangat memual hilangnya Pak, tapi jaminan legal, formal, konstitusional dengan undang-undang itu tidak ada.
da buktosna Pak geuning nepi ka ayeuna nya upaya umat Islam hayang negakeun syariat Islam secara kafah sampai ke level konstitusional berhasil teh? Ketikanya dari mulai hilang 7 kata itu nepi ka ayeuna perjuangan umat Islam untuk mengembalikan piagam Jakarta itu tidak berhasil. Pan kapungkur Soekarno teh kieu apa naon bahasa urang mah nya ngabubungahna teh kitu nya lah cenah ieu mah sementara we heula gitu. Sok ganti we sementara heula nya. Jangar mah itu. Jangar mah urang-urang wetan cenanya supaya tong misahkeun diri. Engke geus stabil mah urang balikeun deui. Aya bahasa kitu eta teh. Tapi sampai hari ini Pak tidak pernah kembali itu 7 kata dalam piagam Jakarta. Bahkan ketika masa reformasi tahun 98-nya umat Islam, partai-partai Islam, para pemimpin Islam itu punya kesempatan Pak untuk memperjuangkan kembali piagam Jakarta, tapi nepi ka ayeuna tetap tidak berhasil. Malihan ayeuna nya itu. Saha wae anu hayang merjuangkeun piagam Jakarta, hayang merjuangkeun syariat Islam pasti harus berhadapan dengan tuduhan-tuduhan siga tadi ka Nabi Muhammad. Bakal dicap teroris, fundamentalis, radikal, intoleran, anti NKRI, anti Pancasila, anti kebinekaan dan sebagainya. Pasti itu Pak. Dan faktanya sudah terbukti. Saha wae nu hayang merjuangkeun syariat Islam Pak. Bahkan para mubalik, para ulama-ulama tidak berkuar-kuar apa yang merjuangkan syariat Islam. Mereka hanya punya tugas dakwah, menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Pan dituduh terorisnya. Nepi ka teu meunang ka ditu ka dieu tuh. Kasus Abdus Somad dideportasi di Malaysia, di Singapura, pan dituduh teroris. Padahal naon itu? Yang dia lakukan apa? Karena beliau rajinnya berdakwah menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, mengkritisi kondisi negeri ini yang memang sudah tidak sesuai. Tong jeung Islam Pak, jeung undang-undangnya geus teu sesuai kehidupan bernegara teh. Tadi dia istighfar teh gitu. Istighfar teh Pak. Atuh meureun paling mudahna makieu nya Pak. Masyarakat di urang kudu istighfar teh minimalna di urang sok loba masyarakat nu salah kaprah Pak. Salah kaprah memaknami syukur itu 17 Agustusan dalam rangka mensyukuri kemerdekaan. Anu aya naon bukan mensyukuri Pak, menkufuri. Manya rek mensyukurinya goyang domret. Nanggap dangdutan gitunya judulnya mensyukurinya. Aya lomba pertandingannya. Boleh teh Pak? Pertandingan sepak bolanya, pertandingan badminton, lomba catur boleh? Mangga eta mah hiburan permainan. Nganu teu meunang teh aya nya pertandingan sepak bola nu nontonna jarudi nya. Aya pertandingannya badminton lehyar nu eleh bari mayar. Gitu. Tah ieu anu menkufurina teh salah ngalarapkeun. Katurug-turug deui nya Pak. Katurug-turug lamun ningali kondisi negara sapertos ayeuna, cik kira-kira negara urang teh geus merdeka can ieu teh. Tamat pandes Pak di urang mun bahasa urang mah para pamimpin di urang masyarakat Indonesia teh geura istighfar manya merdeka teh kieu gitu nya Pak. Pan urang teh mempertanyakan Pak, disebut can merdeka da geus 77 tahun diproklamasikan. Ari disebut geus merdeka mana hutang negara 7.000 triliun. Anu miskin masih di atas 20 jutaan Pak. Anu nganggur Pak masih kene seueur. Ya, lahan kerja bukan bagi negeri kita, malahnya datang orang-orang di luar merebutnya lahan pekerjaan masyarakat Indonesia. Bangsa kita jadi babu di negeri sendiri. Sumber daya alam kita masih dikuasai oleh asing. Lamun kitu teu beda jeung zaman Walanda baheula nya Pak. Tadi dia geura alistighfar gitu bangsa Indonesia teh Pak. Gitu. Eta Bapak Ibu ikhwatul iman, pelajaran anu tiasa ku urang dicanak ngalangkungan surat An-Nasr-nya. Nalika Allah miwarang ka Nabi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, bertasbih
bertahmid, istighfar. Nah, dalam konteks formalnya ia adalah bagian tina bacaan salat nu kuna besok sering diaos dina waktu ruku sareng sujud. Makna yang tersiratnya adalah kita harus selalu bertasbih kepada Allah, bertahmid kepada Allah, istighfar ke Allah, bil khusus dina saat orang kenging nikmat kemerdekaan seperti saya. Sakitu anu kapihatur nya. Kirang langkung nanyuhunkeun dihapunten mung sate acan dipungkas ya. Sakedik aya bewara biasa simkuring mah maparin bisaroh kabar gumbira Pak. Mengpeung merdeka ya. Simkuring nuju gaduh payunaneun di pasantren teh bade pembebasan lahan ya, kangge perluasan asrama santri nya gitu. Ditargetkan kirang langkung 280 jutaan. Nah, alhamdulillah sapalih tos ngawitan terbebaskan nya kantun satengah nade kirang langkung. Boh bilih aya nu bade ngiringan jariah ngalangkungan wakaf di pasantren simkuring mangga diantos. Teu aya ayeuna uyos enjing pageta oge diantos simkuring. Bade disangakeun ka ditu hatur nuhun sakantenan silaturahmi bade dititipkeun ka simkuring mangga nya. Sakitu panginten kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten Robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.